jadwalul khulafair rasyidin. Ya jadwal khulafaur rasyidin. Khalifah anu bijaksana, anu jalalujur, anu aradil. Radhiyallahu anhum. Tinggal Pak. Nu ditinggal handapna heula. Di ujung bawah wa hadza jadwalul khulafair rasyidin radhiyallahu anhum ajmain. Fi hadza saifah. Yang pertama Abu Bakrin As-Siddiq. Abdullah radhiyallahu an. Tegasna Abdullah. Jenengan asli Abu Bakar teh Abdullah. Jenengan asli teh. Ya. Abu Bakar mah istilahna alam kunyah. Alam kunyah teh dina bahasa asli kadang-kadang sok kageret. Ya, ku nama panggilan. Nama panggilan aya dua. Nu dimimitian ku abu yang lalaki, ummu yang awewe disebutna kunyah. Lamun panggilan nya anu bertujuanana muji atawa moyok disebutna lakob. Dina bahasa Arab di urang mah alias. Ade lonok. Nah, contohna. Tah eta lonok. Eta teh nu kitu teh alam lakob. Lalandian. Sehingga ku ayana alam lakob jadi beda jeung sejen pan ade mangaran pasaran atuh. Ade mah pasaran. Ya, tadi mana tadi mani aya we ade mah. Ku lalaki asup ade mah, ku awewe asup ade mah. Kan supaya beda jeung sejen di dieu mah ade susu tah kitu ya. Mun di Cicadas ade lonok kayak gitu. Tah eta teh lakob nu kitu teh namina teh. Alam lakob. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam isimna nami asli sejak lahir Muhammad. Ya Muhammad. Sebelum diangkat jadi rasul, ya anjeunna teh hiji pemuda anu kalintang pisan jujurna. Maka anjeunna sok disebat Al-Amin, As-Shadiqul Masduq. Ya, Kanjeng Nabi teh mata dina salawat aya Shadiqul Wa'di Amin. Itu gelar atanapi lalandian. Nama panggilan Rasulullah tapi tujuanna muji eta mah. Ya, ada pujian eta mah. Itu Al-Amin. Setelah menikah punya anak laki-laki bernama Qasim. Maka Rasulullah sok dipanggil dengan alam kunyah disebatna Abul Qasim. Jadi Muhammad bin Abdillah Abul Qasim Al-Amin. Ah, gitu jenengan anak teh. Ya. Ai di urang mah abu-abuan mah tara aya lah. Ya, tara aya abu-abuan mah. Ngan lamun lalandian mah seueur. Mah Elsa. Komo keur leutik mah geuning sok aya we dilandi kitu nya. Biasana lalandian mah mun teu profesi kalakuan eta teh nya gitu. Keadaan gitu sok dilandi. Tos, daina jadwal anu pertama khalifah pertama teh Abu Bakrin As-Siddiq. Abdullah radhiyallahu an. Naik kaluhurna muddatul khilafah. Muddatul khilafah teh lamanya memimpin. Lamanya jadi khalifah. Muddatul khilafah, waktu kepemerintahan. Berapa tahun beliau menjabat jadi khalifah? Sintani wanisfun, 2 tahun setengah. Beliau memegang kekhalifahan, ya, tampuk kepemimpinan pengganti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang pertama selama 2 tahun setengah. Sejarah itu ya. Sekarang apa? Qaidatul khilafah, pusat pemerintahan. Pusat pemerintahanana di mana ngajalankeun pemerintahanana? Istanana gitu. Bari jeung eueuh istanana teh. Ya. Rasulullah tegaduh istana, Abu Bakar tegaduh istana, Umar tegaduh istana. Khalifah Rasulullah tidak punya istana. Hanya tempat saja di Masjid Nabawi. Ya. Qaidatul khilafah Madinah. Ya, pusat pemerintahan di Madinah. Umruhum Yuswa Abu Bakar teh salah satu wasituna 30 tahun. Sa Yuswa jeung Rasulullah mung Abu Bakar lebih muda 2 tahun. Ya, Abu Bakar itu lebih muda 2 tahun dari Rasulullah. Jadi mertua teh sahanapeun.
tak tong aneh lamun cenah mitoha jeung minantu teh kolot minantu ai Rasulullah jeung Abu Bakar bener naon ya. Sababul wafat, sebab-sebab kematian. Nah, sebab kematian Abu Bakar Siddiq itu huznun maktumun, sedih yang mendalam, sedih pisan biwafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kusabab pupusna Rasulullah, orang terkasih, orang tercinta. Jadi gering nangtung ngalang layung mencek bahasa kolot teh mah sebab dikantunkeun ku kakasihna. Sampai-sampai Bilal bin Rabah itu menghilang di Madinah, Pak. Hijrah nepi ka kampung adan pan Bilal. Naon sababna dak kuring mah muadzin Rasulullah. Ya. Rasul teh teu aya ayeuna moal. Gitu. Ngan ku sabab teu kiat mun caket wae jeung makam Rasulullah selalu sedih, nya hijrah dah Bilal ka Yaman. Ka Yaman hijrah. Setelah sekian lama ya, hijrah ke Yaman teu muncul ke Madinah, ditegur ku Rasulullah lewat mimpi. Saur Rasulullah dina impenan, Bilal anjeun ngewa ka kami ini eueuh datang cenah ka kami tak teu saha jarah bid'ah sok teu mikir pisan ya. Abu Bakar Bilal bin Rabah disumpingan ku Rasulullah ya, geus ngewa cenah anjeun ka kuring meni teu datang-datang da langsung ngaguridak ka ditakeun atuh langsung budak isukna tuh loba dongeng belanjang ke Madinah ya, langsung ziarah ke makam Rasulullah ya, begitu mengucapkan assalamu alayka ya Rasulullah teh hampir pingsan ya, kumergi naon kebek ku naon ku rasa rindu gitu jeung sedih pacampur gitu kebek. Begitu datang waktu salat semua memohon supaya Bilal adzan. Teu aya Pak teh di buku Bilal. Teu aya. Wah, kuring ngamuatin Rasulullah. Ayeuna Rasulullah geus teu aya kumaha. Wa Abu Bakar ku Umar ku Utsman diolo eta teu. Teu kersa Pak. Ya, muncullah dua orang pemuda ngagandeng nyaeta Hasan sareng Husain. Man imah permintaan ya, keun wae batur man teu dikuku ge wayahna we man. Mang pan apal kuring teh incuk nu dipika cinta. Ku Rasulullah teh aya deun pika cinta ieu ti abdi dua. Ta imah permintaan ti incuk we cenah kieu. Luluh bantah ku incuk. Nya atuh cenah ai nu mentana incuk mah cenah sok ada. Begitu adan berkumandang jalma-jalma nu aya harita pating raringeun. Kenapa? Sebab ada suara yang sudah lama tidak terdengar kembali. Ngagebeg terkenang adan imah da adan zaman Rasulullah gitu. Kabayang bae eta jelema julung-julungna eta. Ya sim kuring we adan panarika ge julung-julung atuh ngalih tanarika si eta balik deui. Aing balik. Tapi aneh kan sarua eta ge batur-batur alus ya calangkung adan bogoh atuh mengundang perhatian eta ge sarua. Saha oh ya tahu turun. Aduh ya Allah. Aduh Gusti teh. Nah, ketika adan tersebut semua nuker kerja Pak, nuker ngaladangan keur naon wae langsung ngadangu. Asa aya adan ieu teh asa pernah ngadangu gitu istilahnya. Langsung muncul kenangan-kenangan ketika masih sareng Rasulullah maka breg jalmi aya ngadon careuring ngadenge adan eta teh. Ngan teu anggeus adanna kaburu pingsan bilana Pak. Pala bahwa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teu emu. Tuluikeun ku baturan itu Bilal bin Rabah. Ya. Dan banyak sahabat-sahabat Rasulullah yang memang meninggal itu ketika terkena itu kaleleban mencek bahasa Inggris malah kaleleban gitu ya. Terlalu cinta berat gitu ke Rasulullah. Jadi ketika sang kekasih tidak ada, hidup itu hampa. Itu tah istilah natenya. Hampa we pokona mah gitu nya. Nah, ini sababul wafat nate huznun maktumun. Tidak ada sedih yang terpendam. Maktum itu tersembunyi. Ya. Sedih yang tersembunyi maksudna mun bahasa urang mah terpendam, tersimpen. Di mana terpendam? Atuh ngaranna ge terpendam di mana katingali. Dina hate teras terngiang-ngiang komo Abu Bakar, Masya Allah bapak-bapak ibu sadayana ya. Cek kasar nama beak umur Abu Bakar mah saya umur teh sasarangan jeung Rasulullah kaditu kadieu teh dina segala bidang, dina segala urusan ya. Abu Bakar mah sampai anu menemani dalam keadaan
suka maupun duka itu Pak Abu Bakar. Ya, sampai orang-orang pada waktu itu tidak ada yang beriman, Abu Bakar mapan iman. Makanya ketika dipermasalahkan siapa orang yang duluan masuk Islam, ada yang menyebutkan Abu Bakar. Ya, anu menyebutkan Siti Khadijah. Anu menyebutkan Sayyidina Ali. Nu panggalana iman ka Rasulullah, mengakui kerasulan. Ya, ngan ku ulama nu bijaksana mah sadayana dibenerkeun. Tapi jadi masuk pertama di kalangan masing-masing. Abu Bakar di kalangan orang tua, bapak-bapak. Pertama, Abu Bakar pemuda. Siti Khadijah di kalangan ibu-ibu. Jadi semuanya juga pertama masuk Islam. Ya nomor hiji kabeh gitu katanya. Nomor hiji sadaya. Sanatul wafat minal hijrah. Tahun kematian setelah hijrah. Tahun sabaraha? Salasa asrota. Tahun ke-13. Tahun ke-13, Pak. Ngan 13 itu tengah-tengah. Kan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam di Madinah teh 10 tahun. Ya, 10 tahun. Nah, Abu Bakar ngajabat 2 tahun setengah. Berarti 12 setengah teh ngan non dibuleudkeun jadi 13. Jadi tahun ke-13 dan memang masuk tahun ke-13. 11 12 kan beres. Nah, ini masuk ke 13 ngan tengah-tengah. Gitu nggak ya? Syahrul wafat, bulan wafatnya, tapi sering hawal Abu Bakar, tapi bulannya sangat gitu aja. Tapi di hawalan wae udah tiap tiga terus-terusan. Nya pernah nuhan tawasul teh wa al ashabihi teh kan. Anu dikhususkan sagarupa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Al-Fatihah kan gitu nya. Nya ulah Rasyidin. Nah, syahrul wafat, bulan wafatna teh hadil akhirah, Jumadil akhir. Nya Jumadil akhir pisalisi wa isrin tanggal 23 Jumadil akhir. Tanggal 23 Jumadil akhir. Ayamul wafat hari apa? Lailata Sulasa. Malam Salasa juga Bahmun. Ya, Maimun Jubair malam Salasa. Lailata Sulasa bainal maghrib wal isya. Antara maghrib jeung isya, berarti ba'da maghrib, sebelum ka isya. Nah, wafat nanti. Madfan itu tempat dikubur. Madfan. Isi makan, madfanun, tempat dikubur, tempat dikurebkeunana. Di mana? Madinah ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di Madinah, Pak, sagedengeun Rasulullah bisa. Ya, pagigir-gigir. Sebab di Masjid Nabawi teh di lebatna aya 3 makam Rasulullah, Abu Bakar, dan Sayyidina Umar. Nganti lu di lebat Masjid Nabawi. Aya nama disebutna teh di lebat Ibu. Naon sababna? Sabab pelebaran masjid. Baheula mah misah. Makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah rumah Siti Aisyah. Ya, sebab Rasulullah teh meninggal teh di bumi dina lahunan Siti Aisyah. Dina lahunan Siti Aisyah. Pupusna teh di bumi. Dan aturan setiap nabi dan rasul meninggal di suatu tempat, maka makamnya itu adalah tempat meninggalnya. Jadi tadi sana ka mana? Ya, teu kudu neangan kana grog kosong tuh gitu. Gitu. Di kana grog segala. Ya, di mana rasul atau nabi meninggal, di tempat itulah nabi dan rasul dimakamkan. Itu dia tahu siapa. Ya, seperti syuhada Uhud di mana ngagolerna dirinya dikubur. Di mana tergeletak jenazahnya, di situ digali, di situ disimpan. Berarti tempat terbaiknya itu. Itu gitu, Pak. Ya. Nah, Rasulullah SAW meninggalnya di bumi Siti Aisyah, anu posisi nate soronoi masjid. Jadi masjidnya disoronoikeun ka bumi. Gitu, ya. Nanti Rasulullah mah nempel sareng bumina gitu, sareng masjid deh. Gitu, Pak. Nah, aku sabab aya pelebaran masjid, maka posisi makam aya di lebat masjid. Jadi seolah-olah di dalam masjid. Itu ada Pak. Ya, padahal tidak. Ngan ku sabab tos aya dina pelebaran masjid sehingga tos disebut masjid geus sadayana. Gitu, Pak. Itu Abu Bakar. Sareng Umar teh ngarenengna Abu Bakar, Umar, Utsman. Abu Bakar, Umar. Ya, Rasulullah, Abu Bakar, Umar. Sayyidina Utsman dipalih kiwaeunana. Pali itu nyata dibake. Bake makam besar ya di pinggir di sebelah kiri Masjid Nabawi. Ya, di sebelah kiri Masjid Nabawi itu Baqiul Gharqad. Di situ kurang lebih 10.000 sahabat Nabi dimakamkan. Nepi ka jalma berlomba-lomba hoyong dikurebkeun di dinya, Pak.
hoyong dikurupkeun di bangke. Ya, cuman masalahnya tempatnya terbatas sehingga nu dimakamkan dirinya hanya orang-orang tertentu. Mbah Mun meninggalnya di Mekah, di kuburna di Ma'la, di bawah Siti Khadijah di Ma'la, sama di Mekah. Di Madinah mah Baqi'. Gitu. Itu Abu Bakar. Jantan Yusuf Abu Bakar teh 63 tahun ngajabat jadi khalifah 2 tahun setengah. Begitu. Tos Umar, lihat Umar. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Muddatul khilafah. Waktu kepemerintahan anak Asru Sinin 10 tahun. Ya, nanti Utsman yang 12. Ya. Umar bin Khattab itu Asru Sinin 10 tahun. Ya, wa khamsul layalin jeung 5 peuting. Alah 10 tahun 5 peuting. Enggak coba teh. Nya 5 peuting gitu. Qaidatul khilafah, pusat pemerintahan Madinah. Umrohum yuswana salah satu wasituna sami 63 tahun. Ngan Umar lebih muda. Ya, lebih muda tibatan. Ya. Dina topi perangna Khalid bin Walid aya rambut Rasulullah. Sampai ketika kopiah eta leungit nya teu nya naon ting pohon atau kumaha kokolengan tadi nengan kopiah eta. Oh teu sirikna nepi ka gantian lain masalah gantian aing mampu meuli. Pokona teangan. Ketika ketemu baru disebutkeun aing lain masalah yeuna lain kopiahna lain masalah naon topina. Topi perang lain bukakeun nah hada sya'ru Rasulillah ieu rambut Rasulullah aing masih leungit nah gitu. Itu awas, lamun nyebutkeun mangga wajimat musyrik berarti Khalid bin Walid naon? Musyrik dah. Ya, masalah awas, dah masalah musyrik mah lainna benda tuh. Ya, akidah dina hate eta mah. Itu eta mah takdiman we gitu. Jadi perang teh merasa dibarengi oleh Rasulullah menang wae eta geuleuh. Khalid bin Walid teh gitu. Tangkel lamun simkuring dicukur teh sadur kain mawayo. Alah, masyaallah. Begitu Pak, aduh Masya Allah. Nah begitu Pak. Jadi umur beliau itu salasu wa isrut wa ishrina. Berapa cenah? Mana bete? Salah satu wasituna. Kemana wae? Salah satu wasituna. Iya ente umruhum tadi wafatna tadi teh atau stras lajeng naon sababul wafat sanatul wafat minal hijrah tahun wafatna tahun sabaraha salah suwa ishrina 23 tahun ka 23 ya iya kan 10 tahun karena Abu Bakar 2 tahun setengah hampir dilempangkan tahun 13. Nah dari tahun 13 ya itu 10 tahun sehingga lamina Umar bin Khattab ngajabat janten khalifah teh kirang langkung 10 tahun. Sahrul wafat bulan kematiannya Zulhijjah. Rayagung Pisabi wal Isrin tanggal 27 Zulhijjah. Rayagung bungkusna. Ayamul wafat tidak diketahui. Kenapa tidak diketahui? Ya, sebab ketika ditusuk teh, bertahannya diihtilafkeun. Aya nu nyebutkeun bertahan sehari, 2 hari, 3 hari, dan lebih dari itu. Sebab tidak langsung meninggal. Jadi ihtilaf dina harinya. Pokoknya mah di antara Senin nepi ka Minggu. Di antara Senin nepi ka Minggu pupusna teh gitu. Pokoknya di antara eta pasti di dinya, da moal keluar di dinya lah insyaallah. Nah, ini apik Pak daripada salah. Itu unsoheh istilahnya kirang valid istilahnya ya hari kematian nanti. Tapi memang seueur Pak anu menyebutkan bahwa di hari ketiga meninggal nanti. Lu kadu hari tanggal buka di tanah batak disebutkeun di dieu. Yaumna harina. Madfan tempat dikuburna Madinah ma'a Rasulillah. Nah di Madinah imah sasarangan sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah ya. Nukatilu Utsman bin Affan radhiyallahu an. Muddatul khilafah lama kepemerintahan beliau itu isna asrata sanatan 12 tahun Bang Lamin apa? Sebab di masa Utsman mah di masa anu tos istilahna teh masa keemasan.
Oh, tertata dengan rapi sebab anu ngarapikeunna Umar bin Khattab. Punten Pak, Umar bin Khattab radhiyallahu an itu yang pertama membangun kantor-kantor pemerintahan. Ini aya kantoran gitu, aya Baitul Mal. Jadi sistem-sistem teh itu permulaannya teh Umar bin Khattab. Ditata gitu di setiap pusat kepemerintahan teh aya pendopona mun ayeuna mah gitu. Itu di Umar bin Khattab ngawitan. Binah tidak zaman Rasulullah teh aya kituan. Begitu. Sampai Umar bin Khattab itu non jasana gitu banyak nalukeun Persia dan sebagian Romawi. Sebagian Romawi itu benang di zaman Umar bin Khattab. Nyata daerah Bizantium. Ya, itu. Anu terakhir kayak Konstantinopel. Konstantinopel mah beunangna di zaman Al-Fatih. Al-Fatih itu keturunan Utsman bin Affan. Turki Utsmani. Ya, gitu. Duka cucu, duka cicit, duka naonna kada teh. Ya, itu Muhammad Al-Fatih anu merebut Konstantinopel sampai diganti ngaran Konstantinopel janten Istanbul. Nah, Istanbul tadi digantosna ku Muhammad Al-Fatih. Itu kan waktu cerita aya gereja besar naon Hagia Sophia. Nah, begitu beunang langsung diwakafkeun ku Al-Fatih. Karena menghadapi tilu kelompok besar. Luar biasa, Pak. Madinah ka karaoke engkeut-engkeut. Apa itu engkeut-engkeut ya? Ya baru tumbuh lah, berkembang istilahnya. Ya, dihancurkan ku tilu kelompok besar. Ya, eta teh Pak. Nah, ketika Rasulullah beres salat manggil para sahabat musyawarah. Kumaha carana menghadapi? Sabab lamun fisik secara naon namanya teh dohir moal mungkin menang Pak. Umat Islam ngan 3.000. Umat Islam ngan 3.000 rek kumaha? Ya, lawan musuh nunggu 10-an ribu. Ah, ieu mah Pak mun eueuh pitulung ti Gusti Allah Bapak Jek. Ya, nah ketika permusyawarah itu Rasulullah minta pendapat ke Salman Al-Farisi, Farisi orang Persia. Memang Salman itu bukan orang Arab. Salman itu orang Iran. Ya, bahkan di riwayat disebutkan beliau itu sebenarnya orang dalam. Artinya beliau itu gegeden ya, kerajaan di Persia. Cuman tidak menemukan ketenangan dalam sisi spiritual. Sebab waktu harita Persia teh nyemah seuneu kan tempat seuneu nanti diluhurkeun nu teu naon teh nu teu parum-parum teh dikaluhurkeun nya tempat luhur disebutna manaroh. Manar teh artinya tempat seuneu, manaroh dipake di urang di masjid jadi naon menara teh tidinya teh tina manaroh gitu nya matak menara di luhur gitu teh manaroh. Nah, punten ya. Nah, ketika Salman Al-Farisi dipinta pendapat, Salman Al-Farisi ngajengkeun di abdi mah kapungkur mun yang harupan musuh nu leuwih loba nya sakira-kira lamun ngadu fisik mah moal mungkin menang. Salah satu benteng pertahanan anu dilaksanakeun teh nyaeta ngadamel parit sakurilingna. Parit teh walungan gede. Gitu nya ukuran anak kuda nupang lepas na ngajleng moal bisa. Berarti seberapa meter eta ngagali? Sakuriling Madinah. Ya, ngahalangan gitu supaya jalur nu ka Madinah katutup ku eta. Masya Allah Pak. Dina kaayaan para sahabat dengan peralatan sederhana saksa aya-aya ngagali. Ya, cek saur Rasulullah ya ka harti sok jalankeun. Naon anu diinstruksikeun ku Salman Al-Farisi. Ide Salman Al-Farisi di jalan kan ngadamel ka atos kitu dihandapna di pasangan ruruhi teh awi naon nu sesegetan supaya si kuda teh lamun ngajleung teh nyangsang didinya atau jelema nu macam-macam hayang ngajleung parat didinya teh jero lega si paritna teh. Nah, para bapak sadayana ketika dalam satu penggalian aya batu anu tuh bisa diboker. Aduh, apa itu diboker ya hararani gini bahasa jika karena hui wae ngaboker lain diboker ngaboker ya digali itu bisa Pak gede masalahnya mah ya batu gede ya pan bahala ge aya gini budak SD nu nyanyi batu gede gitu deh batu gede cek guruna teh geura pinahkeun atuh lagu teh eta wae berat kitu eta kapan batu gede kumaha ari pinahkeun sagala. Nah, para pemirsa dayana intermezzo heula atuh sautik. Tegang-tegang.
Nah, ketika Rasulullah SAW menuju di masjid, menuju sholat, ya, di daerah Khandaq dirinya, sahabat kesulitan, akhirnya nyurapor, ya Rasulullah, itu di Khandaq aya batu gede, nu teu bisa dipepeuskeun, teu bisa ditakol, teu bisa diangkat gede. Saur Rasulullah, nya paling mana? Sok tunjukkeun. Alungsur Rasulullah. Ya, Rasulullah nambut palu nu sahabat. Cek kari kana palu. Ngadoa heula. Ngan teu disebutkeun dina hadis doa dibacakeun doana teh. Ya, aduh mun eta mah jigana mungkin wah geus eta mah. Ya, pokona mah yadmu ngadoa Rasulullah dipaeun batu eta nya nyungkeun ka Gusti Allah supaya dipermudah. Ya, dengan hanya satu pukulan beres ngadoa, duk langsung Pak jadi dari kesik hancur. Cuman Rasulullah dipasihan gambaran. Kumaha gambaranana aya tilu cahaya anu ngaburinya tina tengeulan eta. Blesat ya, arahna teh ka Romawi ka Persia jeung ka Kisra. Anu katinggal Ibnu Haladir mah teu ningal, ieu mah Rasulullah dipasihan naon kabar ku Allah. Senyum eta kitu teh. Nya, eta kitu teh Kanjeng Rasul nyarios. Tah, engke cenah nya. Urang bakal bisa nalukeun Romawi, bakal bisa nalukeun Persia, bakal bisa nalukeun Kisra. Para sahabat yang ngejebi we aya, ya ge can puguh meunang. Lain mending geus naon? Romawi teh adidaya, Pak. Romawi sareng Persia teh adi kuasana. Lamun baheula mah keur Soviet jeung Amerika asa mustahil mun bisa ngelehkeun si eta. Madinah can jadi negara, Pak. Encan. Karek hanya satu komunitas. Kan 3.000 rek ngelehkeun Persia. Mimpi kali ya. Itu teh nya jauh tanah ka langit. Tapi pun dicatat tah cariosan Rasulullah para sahabat. Ya, untuk membuktikan bahwa apa yang diucapkan Rasulullah itu wahyu. Ya, la yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wahyu. Ya, tapi pun ya kanggo urang ya, kanggo sebagai pegangan urang ya, bahwa apa yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala tentang penaklukan negara-negara anu cirina katinggal ku Nabi aya ngablesat cahaya kadinya ternyata tidak disebutkan kapan-kapannya. Ya, tapi ketika geus berjanji ya mustahil teu ditepati. Kan seolah-olah Rasul teh janji bakal bisa nalukeun Persia, Romawi, Isra, kabeh bisa ditalukeun. Walaupun para sahabat waktu harita rada naon istilah teh ham kurang pede. Nah sebabna ieu tilu kelompok anu ngahiji wae cantang tuh bisa menang lawan ieu. Itu Pak nya, masyaallah. Beres tah kondak teh caritana Pak. Nya geus siap-siap. Nya parit eta kondak teh geus siap sadayana. Allah Subhanahu wa taala ya menunjukkan kekuasaannya sangat sayang ke Rasulullah supaya nama baik Rasulullah ulah kalah ku Salman Al-Farisi. Sabab lamun perang tersebut terjadi dan ternyata ide Salman berhasil, pasti nu boga seungit ngaranca Salman. Rasulullah gugur atuh gitu mah. Eleh pamor bisa Salman. Nah, ya Allah Subhanahu wa taala di surat Al-Ahzab ngejelaskeun ya, ternyata para ibu bapak sadayana selama menunggu Khandaq itu, keadaan di sekitar Khandaq anu geus diisi ku orang-orang kafir tersebut itu aya kena musibah, angin tuluy ya. Angin kurang penting menghembus terus. Ya, terus keadaan dingin menggigil di Madinah. Nepi ka perbekalan pun habis, loba nu garing. Ya, termasuk Abu Sufyan waktu harita anu mimpin kafir Quraisy mencegah sarma nyeri beteung hayang balik. Waktu harita teh kuat gitu nya kunandangan naon keadaan ya. Sampaikeun ka angin terus-terusan badak tenda ge aya anu halaliber. Moal bener cenah imah. Tu Salman Al-Farisi, orang Persia gitu diantawis teh Pak ya. Mengkol di mana teh? Nah punten setelah berlalu Rasulullah ngantunkeun disambung ku Abu Bakar can aya tanda-tanda Persia bisa ditalukeun, can aya tanda-tanda nya Romawi ditalukeun. Itu di zaman Umar bin Khattab lah mulai terjadi naon istilahna teh bukan invasi mah kasar ieu teh naon kasar teh ngajak dakwah ngirim surat supaya naon asup Islam gitu nya, tawaran ternyata lain diterima, tidak sedikit yang menerima, cuman banyak juga yang langsung menantang perang. Nah di antawisna Persia mah utusanana oge suratna disosoek nya utusanana dibunuh
Nah, aturan zaman baheula baka ayeuna oge lamun delegasi dibunuh berarti nang perang der we dilawanna. Nah, itu nu maju ka payuna teh adalah Khalid bin Walid hancur Persia teh di kepemerintahan Umar bin Khattab. Makanya kesel orang Persia teh keheul ka Umar teh dendam ke Sumat gitu. Kumaha carana gitu. Nya itu keur salat ditusuk di bagian punggung. Make racun masalah nama gitu eta nya. Nah, anu ngabunuhna sa Abu Lu'lu. Ku orang Syiah mah Abu Lu'lu teh disebutna pahlawan. Pahlawan ku Syiah mah Abu Lu'lu teh sabab Umar itu pengkhianat disebutna gitu. Riwayat orang Syiah mah gitu. Gitu para sadayana nya. Nah, di zaman Umar kene sebagian Romawi aya nu ditalukeun nya teh daerah Bizantium, Romawi Timur. Nya Romawi Timur tak benar, cuman tidak keseluruhanana. Waktu sarita geunjleung Pak Umar bin Khattab. Naon sababna? Sabab Umar bin Khattab waktu sarita nya nyerang Romawi ku Romawi disasarikeun. Bahasana kumaha sosor kojor kan ieu gitu teh. Lah teu da Madinah can bentuk negara apa can bentuk pemerintahan terkenal. Itu karek muncul di satu daerah namina Madinah, nama Yasrib teh nama. Yasrib nami aslina mah kampung aslina mah Yasrib. Ku sabab dijadikan kota ku Rasulullah maka disebut Madinatul Rasul. Nya disebutna teh Madinatul Rasul, kota Rasul. Jadi we katalah hareup unggul naon Madinah. Padahal lambung nama Madinatul Rasul eta gitu, Pak. Nah, ketika nangtang perang eta para bapak sadayana Umar bin Khattab nya ngahaja mau pasukan teh seueur Pak kadinya. Ya, begitu ngobrol jeung ituna mau sakumaha can maneh make jeung wani-wani nangtang perang. Ha, kuring mah cenah. Teu kudu loba-loba, ngan kuring mah boga senjata nu di prajurit maneh mah moal boga. Ya, kuring mah saeutik oge mawa senjata nu ampuh nu tentara maneh mah moal ruas. Orang Romawi teh mawa senjata model naon padahal harita nu pangcanggihna teh. Romawi mah kan geus bisa ngalemparkeun ieu teh naon batu gede teh, batu gede wae. Ku mancani dikatepelkeun teh geuningan. Nya gitu. Jadi bisa di jarak jauh. Terus pasukanana sudah terlatih. Nya terus pasukan berkuda nu lalumpangna, pasukan perang tumbak panah lengkap. Gitu nya. Bahkan baju perang lagi guys lengkap itu. Ieu boga naon deui senjata naon Cek Umar bertenang Umar begitu nya senjata prajurit kuring mah hayang maot. Jadi senjata teh hayang maot mun prajurit dirinya mah mung maot geus sok der perang da nya anu hayang maot pada sosoro kojor teh ayo we gitu tah pahareup anu ieu kan mikir nu mung perang mah ya lamun paeh pamajikan ku batur gitu kan. Oh. Renang harta kekayaan ku batur watak agak-agagan dina perang. Jeung aya satu teknik yang sangat luar biasa. Perang di sampir sabulan benteng can ditembus. Ya, perbekalan sudah menipis. Wah, kumaha ieu lamun kieu wae bisa-bisa maot kalaparan. Umar bin Khattab mempunyai ideuna teh mundur we, wayah kieu malah mundur ngajauhan. Api ungun mah tetep digurungkeun. Ngair ngara disangkara aya di dinya. Mundur subuh pas tepan matahari naon terbit, tik ti jauhna gitu, datang disakalikeun nya berjung takbir, dikira kuno aya di benteng pasukan bantuan datang. Disangka teh pasukan bantuan datang. Itu jadi gugur, walah saya itu kaum muslimin geus naon geus datang di bantuan. Sakieu itu eleh-eleh. Eta geus jadi gebur manten. Kenapa pan mabur? Pan eta tak keneh jelema teh. Nah itulah maka al-qital khid'ah. Perang itu tipu daya. Matak dina perang mah teu meunang jujur. Teu meunang, turutan sinanggabonan. Di mana pasukan di mana wes oh da dituduhkeun mah teu paeh teh ya gitu. Ya makanya ada saatnya berbohong itu boleh bahkan bisa wajib nya tadina perang sabab bohong teh jadi strategi. Itu meunang itu diantawis. Anda irek ngaji ka mana mah ulah bohong. Peryogi cepet eueuh molor. Ya peryogi. Teu alek. Itu Umar bin Khattab. Utsman bin Affan mudatul khilafah isna asrota sanatan 12 tahun. Ilas naik asrota yauman kurang 12 poe. Allah. Ila itu kecuali. Lamun dihartoskeun dina jumlah angka mah isna asrota sanatan ilas naik asrot yauman kecuali 12 hari berarti 12 tahun kurang 12 bulan. Kurang 12 bulan masa tahun itu. Nah, kurang 12. Jadi ingat kapun paman baheula keur boga incu pertama nya. Beratna teh 4 kilo sakmus. 4 kilo sakmus.
begitu kadengena beunang dasaran bunga teh ya sabaraha berat teh incu teh 4 kilo 10 Mas atau 5 kilo apaan 1 kilo teh sabaraha 10 dasar teh we bege kalepasan juring sumuring ge pohon Qaidatul Khilafah pusat pemerintahanna Madinah. Umur beliau sekap radalami Pak panjang yuswana di antara khulafaur rasyidin mantenna yuswana teh sama niatu wasamanun 88 tahun. Utsman bin Affan yuswana 88 tahun. Sababul wafat. Sabab meninggalnya itu qatalahu ahlu Misrin. Dibunuh ku ahli Mesir, ku penduduk Mesir. Wal khawarij jeung kelompok khawarij. Khawarij teh anu naon istilahna teh diciptakeunana dibentukna nya di bawah pimpinan seorang Yahudi nu asup Islam, pura-pura asup Islam. Nyata sada Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah anu ngarewong kana kepemerintahan. Nya anu ngabrontak ka pemerintahan, nya anu jadi bugot, jadi oposisi ke pemerintah. Nya Khawarij teh nya nyebutkeun bahwa naon Umar bin Khattab, Utsman bin Affan teu adil. Gitu Pak. Dan lain sebagainya omongan-omongan nu patut. Ngan saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibin Khawarij geus aya zaman Rasulullah. Ketika Rasulullah ngabagikeun ghanimah, harta rampasan perang, nya aya Ibnu Muljam At-Tamimi. Nah, Ibnu Muljam At-Tamimi waktu sarita ahli ibadah nya tarangna nepi ka hideung kitu nya bibirna nepikeun ka naon teh urang mah puasa wae teh naon garing nya gitu maca Quran tuluy-tuluy ya tapi ka Rasulullah nyebutkeunna sing adil Muhammad tina ngabagi teh karena teh jelema teu iceus sul ada teh Kangjeng Nabi sampai emosi si Kangjeng Nabi na aya deui jelema nu leuwih adil ti kuring Umar bin Khattab nu sanes-sanes kan geus masak perang cacang ge bulan Umar mah kitu wah lekek kieu mah cenah kitu tah ulang sliding teu cek Rasulullah ada nya ngan engke bakal aya diturunan eta geus disebut Pak bakal aya diturunan eta jalma mun anjeun ningali ibadahna moal pete dibanding geus eta beurang dipake puasa penting dipake tahajud ngaji Quran masyaallah nya ngan cirina nya omonganna peureuss omonganna teh jiga panah anu ngablesat itu sautak-sautik kafir tak turunan di eta kartu mah da geus dijanjikeun imam Rasulullah kitu wah sautak-sautik teh kafir itu Abdullah bin Muljam katambah ku Abdullah bin Sabah wah beuki kacau ya Ibnu Muljam mah dina sisi agamana ya Abdullah bin Sabah mah dina sisi politik ngacau itu nya sampai aya konspirasi untuk membunuh Utsman bin Affan. Nah, dibunuhlah ya berkelompok Pak ahli Mesir jeung Khawarij. Terbunuhlah Utsman bin Affan. Ketika bumi Utsman bin Affan tos ditingker Pak. Tos ditingker, sudah tahu pemberontak itu. Utsman bin Affan teu ngejak. Teu mah ngaos Quran. Nan sababna teu ngejak, sebab Utsman tos kengeng kabar ti Rasulullah bahwa anjeun maot bakal kitu. Justru sedang menjemput teu geumpeur Pak. Nya teu geumpeur Utsman bin Affan mah anjeun bakal maot teh dibunuh ku kaum muslimin. Gitu nya istintas dipasihan isyarah Rasulullah seperti itu kena gitu tah nya Hasan putra Sayyidina Ali nu pangageungna dugikeun ka nyarios ka ramana ka Sayyidina Ali mun basa orang Mekah ijinan abdi nya arek ngelindungi Utsman bin Affan kuring sanggup jeung pasukan kuring ngusir jelema eta nya sekali bebeja heula bawa harta mencukar ya Amirul Mukminin izinkan abdi ngusir jelema-jelema kumaha ngadan serius iya entah bae jadi geremet mah geremet tapi kan khalifah teu bisa dibantah naonna nyariosna akhirna ayakeun bae nya terbunuhlah Utsman bin Affan nya itu sampaikeun ka Quran nu keur dicampak ku anjeunna nu keur diawas teh itu kena darah anjeunna nepi ka musim masih aya era museum Quran sana Utsman anu ketika anjeunna dibunuh nya Quran dirangkul gitu aya darah masih kena aya Utsman bin Affan sampai masyaallah ibu pasadayana ada satu rekening di bank Saudi atas nama Utsman bin Affan nepi ka masih aya namun sebabna harta ditinggal Utsman bin Affan sangat luar biasa terutama jariahna nya seueur kerbon korma nu baheula dibeli ku Utsman bin Affan itu diwakafkeun kanggo kaum muslimin
Nepi ka ayeuna disebutna Mazra'ah Utsman, kebon Sayyidina Utsman. Aya Bi'ru Utsman, sumur Sayyidina Utsman, dan eta menghasilkan terus-terusan artosna dilebetkeun kana rekening. Kanggo naon? Kanggo kemaslahatan Masjid Nabawi sareng Masjidil Haram sareng kaum muslimin. Coba eta amal jariah beuki gede eta teh beuki ngaletikan Pak. Luar biasa. Utsman bin Affan saudagar atuh lalawara. Konglomerat beliau itu. Sarang diplomasina luar biasa. Nyariosna kaanggo ku Rasulullah lamun berdialog jeung orang-orang kafir itu nu dipayunkeun adalah Utsman. Diplomasina jagoan. Bahkan ku batur mah para bapak sadayana ketika berdialog di waktu perjanjian Hudaibiyah seueur nu teu satuju kana keputusan Utsman. Naon dinilai merugikan kaum muslimin. Dari taktik mungkin karena ku umum jalmi gitu. Rugi kaum muslimin ini mah keputusan Utsman tetap benar bisa ya, dan lain sebagainya. Pokoknya bagus weh. Teu sapagodos istilahna teh sareng Utsman bin Affan. Rasulullah mah seuri udah geus apal ka mana ayeuna. Arahna gitu. Kan bae da kitu keputusan teh Utsman geus diturunkeun. Apa yang terjadi? Ternyata di balik prasangka jalma waktu itu ngarugikeun umat Islam justru menguntungkan umat Islam. Rugi di awal kelihatannya, ternyata setelah dijalankan perjanjian Hudaibiyah, masya Allah keuntungan besar. Siapa? Dia tawisna nu ngarasakeun keuntungannya. Ta Umar bin Khattab. Sebab sisa tina perjanjian Hudaibiyah 10 tahun tidak boleh terjadi peperangan di antara kaum muslimin jeung kafir Mekah. Kesempatan Rasulullah kanggo nyebarkeun kartu ka dieu. Ya, tidak boleh perang tapi berkunjung boleh. Kan jadi bisa ngobrol kartu ka dieu. Ya, ngan umat Islam pokokna mah teu meunang haji, teu meunang umroh kan asa rugi. Ya, tapi di sisi lain ternyata menguntungkan untuk masalah yang lain. Itu Utsman bin Affan. Luar biasa, Pak. Beres tah Utsman bin Affan. Lajeng sahrul wafat. Sanatul wafat. Khamsu wa salasin. Tahun ke-35. Da yusuna panjang 88. Tahun wafat beliau itu khamsu wa salasin. Berapa? 35 tahun ke-35 Hijriah. Syahrul wafat, bulan wafatna Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah Fisamina Asara. Tanggal 18 Dzulhijjah. Ayamul wafat yaumul arbi'ah. Poe Rebo eta wafatna Sayyidina Utsman. Ba'dal asri. Wadupina yauma sabti. Tuh dimakamkeunana dinten sabab teu langsung pupus. Itu teu langsung pupus. Jadi luka berat itunya dirawat heula gitu. Mohon pupus tah kumargi naon terjadi huru-hara yang besar. Huru-hara besar kebu itu terbuna Umar teh Utsman teh kan saling sangka ada teh kelompok mana ayeuna bunuhna gitu. Eta teh nya terutama hari teh hoyong-hoyong ngagentos teh kelompok Yazid bin Muawiyah. Nya Yazid bin Muawiyah. Nah, kumargi demo dan lain sebagainya. Lah itu ke demo aya Pak. Wah, ramai we kitu tah istilahna teh. Ingin mengusut siapa pembunuh. Itunya saha nu ngabunuhna gitu. Nah, akhirnya ya dikebumikannya di hari Sabtu. Tos reda namanya dikebumikan. Itu diantawisna Pak Utsman bin Affan. Madfan tempat dikurabkeunana Baqi. Bustan. Baqi Bustan. Taman Baqi. Itu di Madinah di pinggir Masjid Nabawi. Oh, masya Allah, lebih dari 10.000 sahabat dirinya dikuburkeunana. Putra-putra Rasulullah SAW dikuburkeunana ge di Baqi. Nya Siti Fatimah ge di Baqi dikuburkeunana teh. Itu nya. Ngan anu tilu di Madinah, hiji deui mah Sayyidina Ali mencil ieu Bapak. Sampai sekarang kubur Sayyidina Ali itu misteri. Disumputkeun Pak. Ya, aya ge nu aya di aku ka orang Syiah bohong. Lain eta. Ya, disumputkeun gitu pemakamanana secara tersembunyi hanya oleh keluarga. Hanya kalangan habaib saja yang tahu di mana posisi Sayyidina Ali dikuburkan. Gitu Pak. Nah, terakhir keempat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu mudatul khilafah khamsu sinin. Ya, waktu kepemerintahan itu 5 tahun. Qaidatul khilafah pusat pemerintahan Kufah. Mana Kufah teh? Irak. Kufah teh salah satu provinsi terbesar kedua yang ada di Irak setelah Basrah. Jadi Irak teh terdiri dari 2 provinsi nu badag. Nya Basrah di atas, Kufah di bawah. Nya. Nah, pusat pemerintahan pada waktu itu di Kufah. Sayyidina Ali
Makanya punten para wae sadayana Sayyidina Ali mah kenapa ke orang-orang Persia jeung kurang Irak diagung-agung nya memang harita pusat kepemerintahan di Kufah. Yang masuk dulu itu Kufah itu masuk kategorinya Persia keneh damun wilayah mah gitu. Iran Irak teh naon Persia. Da ayana Iran ayana Irak mah setelah jadi naon maraisahkeun diri gitu. Nama jadi dulu mah satu nama. Ya, itu teh Baghdad aya tapi Baghdad belum muncul masih Kufah. Ya, pusat pemerintahan di Kufah. Nah, imam-imam qiro, imam-imam qiraat punten Pak, imam-imam qiraat itu orang Kufah nu paling saya. Ya, sebab nu saya maca Quran teh Sayyidina Ali. Jadi sanad Quran itu ka Sayyidina Ali, di Sayyidina Ali ka Rasulullah. Ya, maka orang Kufah atau orang Irak lebih baragus. Maka imam-imam Quran rata-rata seseueurna ti Irak. Anehnya. Ya, para Quran teh Rasulullah di Madinah, tapi orang Madinah tidak terkenal. Daya imam qiro gitu orang Madinah, tapi orang Irak. Nah, memang Sayyidina Ali di Irak dan Sayyidina Ali menurunkan ilmu itu. Ya, ilmu qiraah sab'ah menurut mah gitu. Nah, gitu di antara sahabat. Umur Sayyidina Ali satu wasituna 65 tahun. Sababul wafat imam darabahu Abdurrahman bin Muljam. Iya mah ditunggul kan bisa ku pedang. Oh, dikadek atuh lain ditunggul gitu. Doroba neungeul ka Sayyidina Ali Abdurrahman bin Muljam bisa ku pedang. Sanatul wafat tidak disebutkan di sini ya, tahun wafatna kapan sebab dipureugeunna ge. Syahrul wafat ya. Syahrul wafat bulan teh Ramadan fi sabi'asara tanggal 17 Ramadan. Ini pun Sayyidina Ali 17 Ramadan pun sudah ditunggu kematian sami sareng Utsman bin Affan sebab Sayyidina Ali ge diwartosan anjeun bakal maot teh kieu. Maka di malam itu teh sengaja menyambut kematian. Nya bener janji Rasulullah gitu. Teh Sayyidina Ali. Ayamul wafat tidak lailatul Jumat awil Ahad ieu ihtilaf. Malam naon hari wafatna teh malam Jumat atau malam Ahad. Tempat kuburanna Kufah indal masjid naon teh Pirrohbah qarib min babil pindah kaya ieu disamarkeun baik-baik ya ayeuna mah indal masjid Pirrohbah qaribun min babil pindah ieu deukeut dengan pantok pindah disamarkeun itu nya henteu dipersiskeun di belah mana saras teman kubur Sayyidina Ali gitu nya sebab orang Syiah lamun dibukakeun wah edana beakar meureun teu dijadikeun pangeran mah buatin disembah batin disujudan gitu orang Syiah udah bahaya tuh mata sumput geuna sekalian gitu. Ka'bah we nyieun sorangan sia teh mah tuh tawaf begitu kira-kira nanti nulis tunjuk orang Iran mah pun Gusti. Nah lajeng tempat kubur terakhir hijri patah Hasan bin Ali radhiyallahu anhu jam seberapa ya? Jam 11 lebih, jam 10 lebih. Cekap lah nya. Oh, jam berapa? Siap. Hasan bin Ali radhiyallahu anhu sebab setelah Sayyidina Ali meninggal, turun tah khalifah teh ka putra nu kahiji Hasan bin Ali. Ya, sehingga Sayyidina Ali sok dipanggil Abul Hasan. Ya, Abul Hasan hatosna bapakna Hasan. Jadi ka Sayyidina Ali semang kita ya Abah Hasan. Gitu, ya. Mun dirama mamahna. Nah, gitu. Nah, begitu. Sok dipanggil Nabi putrana gitu. Rasulullah kan jadi Abul Qasim. Gitu ya. Mudatul Khilafah lamina menjabat khalifah itu sitata asyurin. Ila ayaman genep bulan kurang sababaraha poe. Takmilatus salasina sanatan sebagai penyempurna 30 tahun. Sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah nyebatkeun bahwa mudatul khilafah nya lamina khalifah kehilafahan itu khilafah resmi istilahnya gitu itu hanya 30 tahun. Eta teh nya di zaman Rasulullah dugikeun ka Sayyidina Ali kurang saeutik dijejekeun ku Hasan hanya 6 bulan terjadi pergolakan yang sangat luar biasa ya terutama nu tadi teh apa Khawarij jeung kelompok Muawiyah itu akhirnya demi untuk menjaga stabilitas keamanan ya tampuk kepemimpinan khalifah dipasrahkeun ku Sayyidina Hasan ka Yazid bin Muawiyah ka Yazid dipasihkeun Pak ya. Nah, Yazid sudah mulai robah sistem kepemerintahan. Sudah robah. Tina khilafah jadi muluk, jadi kerajaan, jadi dinasti.
Ya, mata aya dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah gitu sampai terakhir Turki Utsmani, Bani Utsmaniyah kan? Ottoman tadi teh Utsmani. Anu gugunan beresna teh runtuhna teh tahun 1824 Masehi, 2 tahun sebelum NU lahir. NU lahir tahun 1926. Khilafah Utsmani runtuh tahun 1824. Ya, Turki Utsmani itu. Tapi tidak berbentuk khilafah. Walaupun disebut khalifah, ada sistem nama muluk kerajaan. Di orang oge di Indonesia sistem kerajaan, mata kayak sultan pada bahasa Arab. Ya, sultan kan raja-raja Islam nanti. Iya, dan tidak berafiliasi kemana, ke Turki Utsmani tidak jauh. Terpisah dengan jarak dan waktu. Punten lamun ngahiji ka ditu, heug lamun menyerang rek kumaha. Ya, da moal bisa ngabantuan sing kalakuan letak masing-masing. Jadi dia ge ngadar mau gitu istilahnya. Ya, maka cek Ahlus Sunnah wal Jamaah khalifah itu adalah pemimpin, presiden pun disebut naon? Khalifah. Teu riweuh-riweuh. Gitu. Yang nunungguan khalifah podol keron eta can usul. Ya gitu, dan kege bakal aya di waktu anu ditangtukeun ku Rasulullah bakal dipimpin Islam itu menuju kemenangan adalah oleh Imam Mahdi. Itu khalifah resmi Rasulullah nu nunjukna. Engke khalifah umat Islam di akhir zaman mah ngaranna sarua jeung kami. Jadi namina teh Muhammad bin Abdullah, nami aslina teh suku Quraisy. Ya, dedeganana beungeutna sarua jeung kuring. Tuh tetes, jalma nu anu kajamanan jeung anjeunna wajib beat, teu beat pecat ka Islaman. Ya eta mah geus dari rukun Islam hari teh mah. Beat ka naon khalifah teh walaupun kudu ngaronang, walaupun cek bahasana, walaupun kudu ngaronang, ngagesod atawa naon, ngalangsut nu penting kudu nyampeurkeun naon namanya beat. Di beatna di Masjidil Haram. Ya, ulama-ulama saalam dunya. Ya, engke bakal misah Bu. Kaum muslimin jeung non muslim teh bakal misah, bakal terjadi terakhir disebutna Malhamah Kubro. Malhamah Kubro teh perang dunia terakhir panggedena. Mun cek urang baratna Armageddon. Gitu eta teh nya Malhamah Kubro lamun cek bahasa Islam. Nah gitu dia tahu sahabat. Jadi hanya 6 bulan saja itu Utsman bin Affan Hasan dan beliau meninggal diracun. Ya, kurang lebih dalam usia 38 tahun beliau diracun. Ya. Nah. Lan. S39. Oh, umurnya mana umurnya? Sabatu Arbaun 47. Sabatu Arbaun yuswana berapa? 47. Sudah 47. Masih muda Pak, 47 meninggal diracun. Besok tinggal ya. Juga naik dia. Sabab wafat marot sakit. Nah sakit ini efek tina racun. Itu. Tahun wafatna Tis'u Arba'in tahun ke-40 Hijriah. Syahrul wafat bulan wafatna nisfu Muharram, pertengahan bulan Muharram. Ayamul wafat tidak diketahui. Makamna Sayyidina Hasan baqi di Baqi. Terakhir Umar bin Abdul Aziz. Tapi mati Hasan ke Umar bin Abdul Aziz mah ya, tapi ya di antara khalifah anu diangkat ke para ulama dari kejujuranana mirip khalifah anu Khulafaur Rasyidin, maka dimasukkanlah ka dia. Ya, Umar bin Abdul Aziz. Mudatul Khilafah lamina sabaraha sintani wahum 1 asyurin 2 tahun 5 bulan. Qaidatul Khilafah pusat pemerintahan Damsyik Syria, Damaskus. Nah, ya Damaskus setil teteningan. Balik mimpi. Umur anjeunna 91 syahran. 38 bulan. 38 tahun. 38 tahun sebulan. Jadi yuswana teh 38 tahun sebulan. Nah, jajagkeun atuh sakitu mah nya. Sababul wafatna marot panyawat. Sanatul wafat minal hijrah. Nah, ahad wa mi'ah. Tahun 100 hiji. Makanya setiap 100 tahun sekali bakal muncul mujaddid. Aya mujaddid bernama ieu. Nya hartosna khalifah anu jujur gitu istilahna, anu adil dan dimasukkan dalam sejarah direng-rengkeun ka Khulafaur Rasyidin. Itu. Umar bin Abdul Aziz teh sabab wafatna Syahrul wafat Rajab fil hadi wa isrin, Rajab tanggal 20 hiji. Hari wafat tidak diketahui. Madfan kuburanana
Der Saman itu Bidamsik aya di Syria. Nah itulah sebagian kecil ya riwayat khalifah-khalifah Islam sing kersa baca bra ya kami hafal sejarahna gitu. Bangga orang teh Pak gaduh pemimpin-pemimpin anu jadi percontohan dunia sangat luar biasa, dan ketika dipimpin ku ieu Islam aya dina kemajuan. Kenapa dibahas di sini? Sabab sholawat jeung salam semoga tercurah kepada para sahabat dan tawisna inti itu sahabat anu inti nah itu nya terus di dieu ajmain sadayana bae gitu. Wallahu a'lam.